Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat kepada baginda kita yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti biasa, kajian rutin Zoom meeting ngaji kitab Safinatun Najah, kitab fikih dasar karya Syekh Salim bin Sumail Al-Hadrami dan Imam Nawawi Al-Bantani. Alhamdulillah narasumber dan juga para peserta sudah hadir. Ada kiai, ada santri. Mudah-mudahan kita bisa menimba ilmunya. Untuk itu mari kita sama-sama buka dengan baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, untuk mengefektifkan waktu yang ada, kami persilahkan kepada Pak Kiai waktu disayugikan. Falyatafaddal mazkur. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ajwadihi wa barakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalomul Fatihah. Alhamdulillah. ثم لا حضر الإمام بمسلم والشهداء والصالحين صديقنا حسن ولم يجب المعامل عاملين ومثلهم حديث وفسر ولا حديث في بره وفره من الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم أوصل إلى حضر مولوي كتاب السفينة سيد العلم والفجر سالم بن سمر الحضرمي وشفة السجاد سالم المعلم والفجر بالفاتح محمد ناوي أجل اللهم في اللهم انفعنا بعلومه وانفعنا ببركاته. شيخ الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. ثم إلى حضرة جميع شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد ثم لا حضرة جميع اللهم صل وسلم. ثم الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Alhamdulillah. إياك نعبد إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا بهذا السبيل آمين. Paslon utawi kelepas sewiji syurutus sujudi utawi pirang-pirang syarat sujud. Syurutus sujudi utawi pirang-pirang syarat sujud iku sab'atun pitu. Ayas juda sewiji yang tasujud sapa wong. Ayas juda yang tasujud sapa wong ala sab'ati a'dha'in ing atas pitu pirang-pirang anggota. Ala sab'ati a'dha'in ing atas pitu pirang-pirang anggota. Wa antakuna enta ono apa jabhatuhu batu ke wong atau musalli iku maksyufatan dibuka wa tahammulu lan ngabotaken bi ra'sihi kan sirahe musalli wa adamul huwi lan ora anane tumurun
Wa adamul huwi lan orang temun li gharihi krana liyane sujud. Li gharihi krana liyane sujud. Wa alla yasjuda lan ta ora sujud sapa wong ala syai'in ing atas siji-wiji. Ala syai'in ing atas siji-wiji ya taharraku kang gerak. Ya taharraku kang gerak apa syai' bi harakatihi kelawan gerakane musalli. Bi harakatihi kelawan gerakane musalli. Wartiba asa pilihi lan ngangkat pirang-pirang ngisore anggotane wong. Wartiba asa pilihi lan ngangkat pirang-pirang anggota ngisore wong ala a'alihi ing atase pirang-pirang anggota luhure wong. Ala a'alihi ing atase pirang-pirang anggota luhure wong. Watu manina lan tumanina. Watu manina lan tumanina fihi ing dalam salat atau ing dalam sujud. Waktu mana fihi dalam sujud. Khatimatun utai kila pirang pungkasan a'da usujudi utai pirang anggotanya sujud. A'da usujudi utai pirang anggotanya sujud iku sab'atun pitu. Iku sab'atun pitu al-jabhatu suwiji batuk. Wa butunul kafaini lan jerone epek-epek loro. Wa butunul kafaini lan jerone epek-epek loro. Wa rukbataini lan dengkul loro. Waruk bateni lan duguloro wa butunu asabi'il rijlaini lan jerone pirang-pirang drijine sikil lorone wong. Lan jerone pirang-pirang drijine sikil lorone wong. Paslun ari masal nerangkeun tentang tidak sababaraha syaratna sujud. Jadi asa merasa sarana sujud. Paslun syurutus sujudi sab'atun. Pasalian rangkeun syaratna sujud eta ayat 7. Ya. Jadi syaratna sujud eta ayat 7. Nuka hiji ayas juda ala sab'ati a'da. Nuka hiji nyata sujud kana 7 pirang-pirang anggota. Jadi ayat 7 anggota sujud nyata nuka hiji ta'ar atau napi sirah atau napi tarang atau napi damis ya. Nuka dua nyata kedua telapak tangan, anu katilu kedua dengkul, anu ka berarti anu dua dengkul, anu dua nyata jerona drijina atau jari-jarina tina sikilna uwo nyata eta jalma nya. Jadi tina sikilna eta jalma. Jadi eta 7 anggota sujud. Jadi kahiji damis anu dua na tangan berarti telapak tangan berarti tos tilu. Nu 45 na berarti kadua dengkul, anu ka genep sang 7 na nyaeta jerona drijina atau nabi jerona jari-jari sikil na eta jalma. Eta kudu kana anu wajib sepertoskeun anu diriwayatkeun Ibnu Abbas annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati aqdamin minal jabhati wal yadaini wa rukbataini wa atrafil qadamain. Jadi kuring diperintahkeun ku Rasulullah sujud kana 10 sabaraha tulang dom dina nyaeta tina ta'ar atau damis kedua tangan kedua dengkul sareng sabaraha pucuk kaki dua rawahu aku siapa syar sareng kuring ulah nutupan karena nanti baju sareng rambut. Jadi maksudnya nanti karena ta'ar gitu ya. Nah, tadi dia 7 anggota sujud. Terus nu kadua wa antakuna jabhatuhu maksyufatan. Nyata anu kadua ta'arna atau bidamisna eta kedah dibuka. Ya. Jadi di mana-mana ulah ningali ningali jalmi misalnya salatna ieu na ditutup pasana sangge peci misalnya. Nah, misalnya seperti semkieu misalnya maka eta teu sah sujudna. Nah jadi teu sah non sujudna seperti gitu.
Tak di dia abdi kadang-kadang pernah ningali ya orang-orang anu mencoba sanes golongan orang. Abdi misalnya pernah pas santosna salat ternyata eta jamaah teh piecina sudah kieu. Maka otomatis abdi ngulangi karena salat abdi. Karena menurut mazhab Imam Syafi'i sareng anu sanesna sepakat para ulama bahwa nunamina ta'at teh kudu nempel, kudu dibuka tekenging ditutup. Atas menawinya. Kumaha cenah lamun dina ta'arna aya adina damisna aya non luka. Aya rambut anu tumbuh dina damis, berarti dina damisna aya rambut anu tumbuh. Damisna teh aya non, aya rambutna misalnya. Atanapi dina damisna teh aya non, aya perban. Ya. Jadi damisna aya perban. Eta maka lamun saeuna sujud karena eta ta'ar anu istilahna aya rambutna anu muncul secara sendirina maka hukumna sah. Soalnya teman mal mungkin dihindari. Ya, jadi teu kedah dicukur keun bae kitu. Atanapi aya perban dina damis. Nah, eta maka lamun aya perban dina damis maka boleh sujud karena eta perban tapi dengan syarat, nah aya syaratna. Syaratna kumaha? Kahiji nyaeta hese nyopotna dengan kesulitan yang sangat. Misalnya sebab kecelakaan misalnya dia diperban maka non kedah dibuka perbana. Gitu. Karena pasti hese. Nu kadua nyaeta pas karena di perbanan ieu teh nyata dina kaayaan suci. Kata kalau misalnya orang kecelakaan pas orang diperbana komo susterna istri misalnya. Kumaha hukumna nyantos berarti ayeuna salat dihormati waktu kemudian ke lamun sembuh kedah di kodoan. Ya. Lamun teu disimpen dina kaayaan naon? Dina kaayaan suci. Ya. Termasuk anu non tapi dengan syarat tetep dina perban teh aya najisan. Jadi anu katilu perban teh aya najisan. Misalnya lamun perban loba getihan misalnya. Getihna anu loba kan aya sakedik mah maafu eta aja terbiasa. Nah, terbiasa sujud karena perban lamun terpaksa maka naon namina teh salatna mangke salat zuhur matil waktu kemudian diulangi gitu nya. Kumaha lamun sandena dina ta'arna teh aya bolong, misalnya aya coak gitu nya, ta'arna teh coak misalnya. Jadi lamun manehna sujud teh harese. Maka eta kedah ditutupan. Ditutupanna karena naon? Karena hese. Misalnya katinggal tulangna misalnya. Lamun sandena teu ditutupan maka bakal nyeri, maka ditutupan. Karena naon membahayakan seperti itu. Terus anu katilu wa tahammul albirasihi nyaeta ngaberatkeun kana sirahna sehingga abdi pernah di kitab anu sanes disebutkeun lamun saana disimpenan bantal di payeuna urang eta begitu urang sujud kana eta bantal teh maka bantalna dekok eta kudu kitu ya. Jadi si sirah teh ulah ditahan cuman kurang non diberatkeun sebagaimana beratna sia tapi ulah diteken ya. Jadi si sirah ditempelkan kena tempat sujud, ulah diteken, ulah oge dinaon diangkat. Jadi keun mah saberatna eta sirah. Karena dia wahwa ayyusi batak larosihi mau diasujudihin nyaeta nempelkeun beratna sirah karena tempat sujudna. Anu kaopat termasuk tina syaratna sujud nyata adamul huwi li ghairihi nyata teu aya manehna turun kangge sujud kecuali kangge sujud. Jadi manehna teh turun teh khusus kangge sujud henteu diniatan kangge sejenna misalna labuh misalna nya teu biasa. Jadi urang turun teh memang diniatan dikhususkeun kangge urang nyata naon sujud. Jadi teu biasa kangge anu sanesna.
anu kalimana alla yasjuda ala syai'in yataharraku biharakatih. Ya. Jadi teu beunang sujud karena perkara anu bertemu jeung eta jalma kemudian bergerak ku gerakan eta jalma. Ya, di dalam ngadegna. Ya. Walaupun manehna lamun diuk mah teu gerak tapi lamun ngadeg ternyata gerak. Contohna naon? Misalna serban, kade ya. Mun urang ngangge serban pas urang sujud eta ulah sampai urang sujud karena eta serban. Atanapi urang ngangge imamah, ngangge udang-udang gitu nya, urang ngangge udang-udang maka urang teu beunang urang nyata sujud karena misalnya udang-udangna panjang gitu aya buntutan. Urang sujud karena eta buntut eta ge teu kenging. Ya. Nu sering abdi ningali istri biasana mah. Jadi pas sujud tanganna karena dirapetkeun, sujudna teh karena naon? Karena mau kena. Ini sering ya. Jadi istri biasanya lamun sujud akhirnya tanganna dikapayunkeun ku sabab dicepet gitu kan istri mah sok dirapetkeun. Ternyata manehna teh sujudna teh karena mau kena maka hukumna teu sah. Ya. Maka hukumna kumaha? Teu sah. Ku sabab naon? Eta mau kena bergerak jeung gerakan manehna. Jadi mana mukena bergerak jeung gerakan manehna. Eta loba contohna seperti itu. Jadi aya naon? Berarti aya sajadah, aya naon? Aya mukena berarti nya serban, imamah seperti gitu. Kumaha cenah eta teh lamun disyaratkeun mutasil nya eta dipake ku manehna. Kumaha lamun muntasil? Contohna kumaha? Misalnya orang sujud karena kayu misalnya, anu di mana kayu itu teh ente dipakai ke manehna atau sujud karena namanya semacam sapu tangan misalnya. Tapi kan teu bergerak ku gerakan manehna maka hukumnya eta teh hukumnya boleh seperti itu karena itu berarti tidak mutasil tapi munfasil. Termasuk oge teu sah sujud karena sepertoskeun tangan. Jadi tanganna dikapayunkeun kurang sujud tangan ieu maka hukumna sah. Ya. Walaupun mana eta tangan teh henteu bergerak ku gerakanana henteu, da tangan mah kan cicing gitu nya. Tangan mah cicing. Tapi lamun seperti serban gitu kan manehna gerak milu gerak. Mungkin sami manehna gerak milu gerak. Anu kagenep nyaeta ngangkat anggota anu handap dibatan anggota anu luhur. Ya. Jadi anggota anu handap disaluhurun anggota anu luhur. Berarti misalnya non, berarti sirah nu biasana di luhur, ya. Sirah nu biasana di luhur, aya di handap, bujur nu biasana di handap, dikaluhurkeun. Nah, di dia non harus seperti itu. Kata mun abdi kadang-kadang pas pernah nuju hajian kusabab nuju sa'i nu aya tanjakan seperti itu pas sujud akhirnya kumaha ku sawab dina tanjakan sujudna teh non aya huluna di luhur bujurna di hadap maka hukumna teu sah. Ya. Hukumna teu sah seperti itu. Boleh yang jelas urang kudu di tempat anu rata sehingga anggota anu handap aya di luhur. Jadi nu bujur dikaluhurkeun anu sirah di handap. Karena eta aya makna naon? Nyata makna urang nyata ngarendahkeun ngandahkeun karena diri orang nyata sujud semerah sujud pasrah ke Allah Subhanahu wa taala. Tadi dia aya di nasarahna aya keterangan kieu kumaha cenah lamun saeuna hidungna panjang. Nah, jadi ceritana aya jalma kos Pinocchio bujurna teh ngaranna teh hidungna panjang gitu nya. Kemudian ketika sujud sisiratnya tuh bisa nempel gitu nya da panjang akhirnya kumaha huluna di luhur bujurna rata jeung huluna maka hukumna sah karena naon karena hidungna panjang tapi da kan termasuk anu aneh ya. Terus masuk juga dikecualikan juga nya eta naon namina teh jalma anu hamil ya. Jalma anu hamil kadang-kadang non lamun seandainya hayang rata teh sok rada hararese salat teh ya. Sehingga kumaha kadang-kadang bujur jeung sirah teh rata misalna. Dah teh maka hukumna itu boleh ya. Jadi disebutkan
Maka al-hubla idza syaqqa alaihi dzalika fatusalli wala tu'id, maka anjeunna salat tapi henteu ngabalikan kana salatna. Jadi contohnya di tengah di lamun sanena contohna orang dina kapal misalnya. Jadi kapal teh kan kadang-kadang angkleung ka luhur, angkleung ka handap. Jadi pas ka luhur, sirahna di luhur, bujurna di handap. Eta hukumna teu naon, da eta mah gerakan naon parahu. Beda dengan tadi cerita anu kersai, ada sai mah kan orang sengaja tempatna nyata nanjak. Jadi si naon teh sirahna di luhur, bujurna di handap. Eta mah kan disengaja, ada sapina mah kan kapal mah kan angkleng-angklengan kadang di luhur gitu, kadang miring ke kanan, miring ke kiri, maka hukumnya eta sah seperti itu. Anu katujuh nyata tumakninah. Jadi dina sujud orang kedah naon tumakninah ada tumakninah sukunul udwi ba'dal harakah. Nyata cicingna anggota tubuh saantosna bergerak eta namina tumakninah. Bi qadri subhanallah dengan kira-kira bacaan naon subhanallah. Itu namanya tumakninah. Khatimatun a'dha'u sujudi sab'atun. Anggotana sujud aya 7. Al-jabhatu kahiji nyata damis atau napi ta'ar. Ya. Ari maksud ta'ar kumaha? Tulan mah baina sodagain nyata antara naon kedua iya naon namanya teh. Iya. Nah, itu. Terus Pak tulan, sedangkan Pak naon lebarna nyata antara tumbuhna rambut dugikeun kana namanya teh kena halis. Nah, eta namina ta'ar. Jadi lamun saandena ieu damis teh teu aya nempel pisan kana khutbah sujud, maka hukumna eta teu sah sujudna. Nu kadua nyata jerona kedua telapak tangan. Ya, telapak tangan, jerona telapak tangan ieu harus nempel kana nanti kana sujud itu benang kieu sujud teh lamun sujudna kieu misalna, maka teu sah sujudna. Ya. Sujud kos kieu gitu nya nahan gitu nya siga naon ngaranna teh siga push up gitu nya push up anu jetli teh naon tah gitu tah. Jadi kudu nempel telapak tangan walaupun tertutup. Beda ari ta'ar mah kudu terbuka tapi ari tangan mah boleh tertutup. Misalnya istri dina mukena panjang misalnya. Mukena anu teh aya naon teh aya tanganan maka boleh ditutup katutupan seperti itu. Terus anu selanjutnya kemudian anu keempat kalimat nyata kedua dengkul. Ya, kedua dengkul di dia nempel walaupun emang pasti ketutupan baik laki-laki ataupun perempuan. Sedangkan yang terakhir nyata jerona jemari daripada sikil. Nah iya, jadi lamun sholatnya ini kudu kieu. Sholatnya. Lamun sholatna kieu, nya kieu berarti lain jerona. Naon ngaranna teh sanes jerona jemari tina sikil maka hukumna teh sah sujudna. Abdi pernah ninggal. Jadi pas sujud teh si kakina teh sanes naon saritikalkeun kieu tapi dikieukeun. Maka hukumna eta sujudna teu sah seperti itu. Nah, eta manawi kangge pangaosan ayeuna mangga bilih aya pertarosan. Mangga nu bade tumaros. Pak Guru Anang moderator mangga. Ya, hatur nuhun Pak Kiai. Ya. Sakedik panginten tadi perkawis salat anu dina sujud amun ngangge kaos kaki kumaha Pak Kiai? Mohon. Jadi lamun kangge 7 anggota sujud, ya. 7 anggota sujud, lamun misalna naon namina teh anu wajib dibuka mah mung dami sungkul atau tapi ta'ar. Tarungkul wajib dibuka mah. Sedengkeun anu sanesna, ya. Sedangkan anu sanesna mah katutupan ge teu naon. Misalna istri nu ngangge kaos kaki misalna. Anjeunna salat teu ngangge mukena tapi naon ngangge kaos kaki misalna. Terus ngangge tangan sakieu misalna. Maka hukumna sah.
Tapi nggak mau kena kayak tanganna misalnya panjang jika kieu. Itu tanganna kieu nempelnya tina naon seperti itu. Jadi aya naon aya katutupan. Anu wajib dibuka mah nyaeta damis atau napi ta'ar atau kening. Nah, itu harus dibuka, tidak boleh ditutup seperti itu. Atas mananya? Nuhun, atur nuhun. Kita Mangga sadesna. mengkol kieu nya. Ulah sabekeun kieu tamun kieu teu sah hukumna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, eta dina tadi kan anggota sujud anu tahar kedah terbukanya eta upami aya benang tina peci pan sok aya benang kitu ngample eta kitu ngalangan eta kumaha pakai. Nah, mohon. Eta tak ubah perkarosan, apakah ta'ar harus nempel semua? Lamun nempel semua mah mungkin. Ya, karena kan ini kan bulat. Itu pentingnya ada juz daripada ta'ar itu nempel walaupun aya benang nutupan. Walaupun dina kitab sana sebenarnya lamun aya rambut nutupan, ya, lamun nutupan satu rambut pun eta dalam maksud maksudnya sampaikan kata arna tapi damisna tidak nempel sama sekali ke tempat sujud gitu. Tapi lamun ada sebagian daripada jabah tersebut nempel ke tempat sujud, itu masalah walaupun ada benang misalnya tina peci misalnya peci anyar misalnya dan diberesan misalnya kemudian ka dieu benangna. Sepenting mah ya juz dina naon namina teh dina jabah atau napi ta'ar anu nempel kana tempat sujud seperti itu. Atas menawinya. Ya jadi di sini dia memang disebutkan tadi terjemahannya terus dia teh jadi ayat keterangan itu dihandap di abis tadi maos teh. Jadi yang penting mah juz dina wayakfi wat ujuzin min kulli wahidin min hadal sab'ah. Jadi cukup nempatkeun sak juz tina setiap hiji tina ieu nu 7 teh nya. Tina anggota anu 7 jadi sak juz unggul sak juz penting aya nu nempel kana tempat sujud. Jadi walaupun penting aya nempel tempat sujud. Walaupun katutupan ku rambut misalnya ya 5 iji kieu misalnya. Tapi aya nu sanesna nempel teu masalah. Jadi untuk kedah kemudian non aya rambut hiji kan memang dibasahkeun adu nunjuk alitnya ngaos teh dibasahkeun lamun ieu taat lagi katutupan ku rambut hiji maka sah sujudna padahal yang dimaksud adalah lamun sampaikeun sak juzna teh teu aya nempel-nempel acan gitu maksudna mah. Teu aya nempel-nempel acan tapi lamun aya kana nempel mah teu masalah misalna pecina kieu tah. Nah, misalna kieu. Pecina kieu ya. Tapi ieu kan aya nu nempel. Ya, nu nempel misalnya. Karena panjangnya dan lebarnya dari mulai tumbuhnya rambut sampai ke naon sampai pada alis. Hajibain berarti sampai kena alis. Maka hukumnya sah. Tapi lamun saneuna modelkeun kamu masa hari tak kieu. Nah, ya mungkin makan sama sekali malah mungkin nempel. Kata Nabi misalnya ngangge mana minat imamah anu besar gitu nya. Eta sujudna kumaha da abdi ninggal Habib Umar nu sakitu ageungna imamahna da dibukakeun diangkat kieu. Jadi supaya naon? Supaya ta'arna biasa nempel seperti itu. Atas manawinya. Jadi ari naon misalnya ieu bulat guru nempel sadaya mah da hese mal mungkin gitu nya. Maka di dia sebutkan wa yakfi wa juz'in min kulli wahidin min hadhihi a'da isabati. Jadi cukup nempatkeun sak juz dina setiap hiji daripada nu 7 ieu gitu nya. Sak juz dari ta'al sakedik, ieu tangan sakedik gitu nya. Berarti mun tangan mungkin berarti sah hungkul, sah berarti nya ya tadi teh. Terus dengkulna gitu. Bada diangkat sakedik misalnya karena luka buh naon. Nah, misalnya terus ieuna naon jero asobe misalnya enggak tekedah sadaya cuman misalnya tina jempol kedua jari misalnya nu kadua tina kena jempol eta ge sah gitu. Gitu penting mah sajus daripada setiap aqda gitu. Non. Atas mana ya?
No. Kaki Seklik pakai Eta. enggak. lamun rambut istri mah berarti kan salambar ge kenging gitunya. Ya, Eta mah da kumargi sana sukum ngalangan unggulnya berarti nama teh aurat gitu. aurat. Jadi ari istri mah lamun rambut katinggal sakedik bagi eta hukumna teu sah. Karena masalahna aurat, maka ieu sing atas-atas langit istri ieu. Nih, pangsirna ieu. Ayo kudu ka sampai ka dieu, kudu ka sampai ka payun ulah dugikeun ka kali ka pengker. Ieu sing atas-atas si istri ya. Jadi sini misalnya kakinya bagi nutupan karena aya rambut nutupan cenana nu penting mah aya sebagian daripada naon namanya teh taar anu nempel kana tempat sujud. Sujudnya. Istri nih ya, tadi ka pengker. Enggak Pak Haji kini gimana? Assalamualaikum Pak Haji. Assalamualaikum. Punten. Upami nuju sujud teh saat yang mustajab untuk berdoa. Tah kumaha upami urang berdoa tapi sanes tina bacaan salat. Sanes bacaan salat tapi urang berdoa sekehendak hati kita yang menjadi tujuan kita. Kumaha eta Pak Haji? Ya. Ya biasanya dina salat hajat misalnya. Kan ada salat hajat aya dua pendapat, aya nu kedah kantosna hajat kemudian sujud, aya nyebatkeun kenake pas sujud terakhir urang mau doa gitu nya. Mau doa, maka hukumnya teu naon. Karena terus ari dina salat itu bacaan-bacaan selain Fatihah dan berarti nu 5 lah. Berarti selain takbiratul ihram, Fatihah, terus tahiyat tasyahud akhir, terus sholawat serta sareng salam kita hukumna sunnah. Jadi badai ku urang naon namina teh misalnya orang diisi ku doanya enggak apa-apa karena salat itu adalah doa seperti itu. Ya biasanya nu sering dilakukan doa selain anu doa dina ya teh dina wajib biasana mah. Tapi biasa mun wajib muntah sama orang ulah nu aneh-aneh lah gitunya. Nu biasa we nu kangge salat wajib. Tapi lamun salat hajat ya anu pendapat nu kadua bahwa salat hajat teh lamun urang maos subhanallah sholawat terus naon kebanaatin teh pas sujud terakhir. Sujud terakhir dina rakaat anu kadua biasanya seperti gitu. Nah, tadi dinya. Ini nggak apa-apa berdoa patuh sholat nggak apa-apa. Dan contohnya Allahumma inna a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabil nar wa fitnatil mahya wa mamati wa min masiihid dajjal itu kan dina naon tahiyat akhir. Tahiyat akhir. Nah, itu juga kan sebenarnya tambahan atas nama para ulama teh gitu. Itu hukumnya nggak apa-apa. Malah nama hadis itu termasuk anu mustajab seperti itu. Malawi gitulah Pak Haji ya. Turun Pak Haji. Mangga anu Terus sakit dia Pak Haji, sekali deui. Teu upami urang di Mekah kan sujudna sok lami eta bacana saseur-seurna geus sawios tanapi dibatasi bae. Janten kieu lamun misalnya di Mekah misalnya sujudna lami pisan gitu nya. Ya kurang ditambihan nu bacaan-bacaan nu sanesna mangga wae tapi teu masalah seperti itu. Nuhun Pak. Mangga bilihan kemaros deui. Sakedik Pak Haji. Nah, Kita kan tadi ngabahas tentang syarat sujud. Kita lamun teu kacumponan misalkan kaki henteu kieu terus atau napi aya anggota non eta ngabatalkeun salat cuma kurang afdal hungkul ari kitu teh. janten kieu ari dina rukun fi'li nya. Lamun dina rukun fi'li itu kalau seandainya sujudna terjadi misalnya kasih ngabatalkeun salat tapi kudu ngulangi jadi rakaat eta teu dietang. Mun manehna terus seperti itu maka salat nanti rakaatna teu dietang. Tapi lamun manehna sampaikeun ka salam maka salatna dianggap mutakan salat, sah salatna gitu. Dan manawinya. Jadi lamun dina rukun fi'li misalnya kemudian ada non rukun anu teu sempurna misalnya. Maka rakaat eta teh dietang. Ya, dan rakaat eta teh dietang. Tapi lamun sampaikeun ka beres
ternyata teu diulangi, ya, maka sholatna anu teu dietang. Atas manawinya. Di sana orang hilap misalnya atau sujud misalnya, atau hilap untuk itidal misalnya. Maka rakaat itu batal sholatnya mah, tapi rakaat etang jadi etang. Cuman lamun sampai sholat beres ternyata tuh diulangi, anggar bae sekos kitu bae ngodod misalnya. Ya, tidak nyumponan karena non syaratna sujud misalnya. Maka hukumnya anjeunna sholatan dianggap sia-sia atau tapi dianggapnya tacan sholat seperti itu. Harus manawinya. Jika ada ya ini golongan anu iya abdi pernah sholat pasti imam teh kieu tah ieu kieu. Jeung abdi yakin eta jamaah teh da pasti nanti ieu na ditempelkeun lain ieu na lain. Lamun kieu mah kan da mungkin sujud kos kieu teh mungkin. Pasti kieu gitu kan ieu tah ieu katutupan teh sah kadenya. Ayeuna tos mulai nu seueur nu itu teh. Ya. Jadi sujud teh naon pedaceun lagi ari kudu make peci. Ari peci mah cuman hukumna makruh. Ya. Mun urang salat teu make peci hukumna makruh. Jadi orang tinggal ditutupan cirana hukumna makruh. Tapi lamun sandena urang ngangge peci kemudian ternyata naon namina teh sampaikeun ka ieu teu nempelnya hukumna batal. Ya hukumnya maka teu dianggap sujud, lamun teu dianggap sujud sampai ka beres salatna maka salatna dianggap teu aya seperti itu. Ada sadayana. Walaupun urang ngangge imamah, ari imamah teh hukumna sunnah. Ngangge naon namanya teh imamah. Sunnah teh teh. Misalnya Pak Haji Apip misalnya pas ngaos ieu ngangge imamah misalnya ka masjid. Sunnah hukumna eta teh, ngangge serban, ngangge imamah. Aduh, Habib anyar gitu. Ya sunnah gitu. Yang diulang biasanya tuh umum. Jadi asapang Habibna, asapang ahli ngaos gitulah seperti gitu. Tapi gaya tos kenging ijazah ngangge imamah teh harta nuju di Mekah di Syekh Umar Al-Jailani. Umar Al-Jailani cuman abdi masih kena izin nganggena asa can pantes lah gitu. Enggak dilihat dia perkara sandi. Cekap pengitan Pak Haji. Cekap mohon dan nu kamari ge hari Jumat teu panjang ting mah geuning seueur anu nonton gitu nya anu panjang ting masih kena teu 500 nonton teh. Mohon. Padahal kemarin itu kesalahan teknis eta teh. Adwina teh dibuka-buka portalna. Kemarin abdi teh nyambung nih. Mi abdi teh nyambung teh. Ya, kamari kahilapan. Jam 8.40-nya asana teh dibukana teh. Ya. Akhirnya pangawasan mau 15 menit. Cuman akhirnya nonton seueuran dah. Mungkin tuh panjang ting gitu kan. Mangga urang tutup bae pamugi aya manfaatna kami kasadayana. Insyaallah bulan Ramadan kayana moal jum heula mana we nya. Da sibuk tarawih gitu. Bisa sasi Ramadan mah. Berarti kan bukan terakhir. Ini kan kalian terakhir. Ramadan teh kan buka kana Jumat, buka kana Sabtu dah. Gitu. Insyaallah mohon. Karena minggu insyaallah. Karena minggu. Itu baik orang tutup ku doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Tawassalna bita'allumi tawassalna bita'limi antarzuqanal wasi'a wa antarzuqanal amana abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian
kajembaran keamanan mugi Gusti ngarizkian kajembaran kamanfaatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.